Cair ah manuk euy. Weh, teh, ka mana teh? Eh, meong kunaon nih? Naon, kumaha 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 lah. Kumaha kumaha kumaha? Lain rek jual manuk ieu. Heueuh, ieu geus ditungguan ieu teh. Ku saha rek dibeulina? Aya nu nungguan ieu teh. Sabaraha rek jualna ieu? Ieu geus wanian gope. Gope mah murah, aya nu wanian sajuta. Nu ayeuna ieu teh ayeuna. Sok ayeuna tungguan sakedeung. Sabaraha lila ieu di daguanna? Ya, paling 30 menit tungguan sakedeung. Sok. Cuan si RT belegu. Com, eh kebeneran eh. Aing rek jual manuk, Com, eh. Aing ngadagoan si RT, geus janjian jeung si RT. Geus naik manuk meuli manuk sarua. Heeh. Geus we ieu nu urang jeung nu si RT mah alusan ieu. Murah tah 300 tah. Si RT nawaran gope ka aing. Geus ieu teh sok ningalikeun manukna juara daripada nu si RT mah lila. Geus we eta beuli. A few moments later. Kurang murah aing mah. Menang sabaraha ieu? 300 si Meong. Si Meong. Heeh. Alah alah boa-boa ieu teh dititakuran pangajualkeun manuk uing ieu. Ya bisa. Eh, teh. Com, nuhun duitna nya. Urang ini teh lah karena.